misalnya agung kieu batu kieu bisa saja ini itu kirang laku 10 gram berarti kurang laku 17 juta itu 10 gram coba 10 gram anu disebut merah delima Masya Allah. Nah iya kurang ketika 10 kali Al-Ikhlas dibaca teu make jeung sakedeus ge urang mah aksesoris hiji batu marmernya da mahal teh urang teh keramik sajabina da alis teh jeung sajabina tapi di ditu sadayana bahan tina permata batu permata disebut merah delima cik ibu hebat beungharna jalmi ngagaduhan bumi tina merah delima urang mah marmer Turki terus awis keramik we esensa keramik Itali jeung sajabina tingkat-tingkat keramik wahna luar biasa teu kagok ku Allah jalmi anu membaca surat Al-Ikhlas 10 kali dibangunkeun hiji rumah anu bahan eta rumah terdiri tina boten merah delima permata merah Allah tak urang diaos teh mata kaya sepuh kapungkur mah merah delima teh mangajak dalna aya 5 naon qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad maka dal delima dia delima maka merah delima itu adalah yang disebut dengan yakutatin hamraan jadi batu permata merah delima padahal delima teh aya dal delima dina qulhu mata paca cenah merah delima mah hayang boga jimat qulhu mah kan malah kabisaan eta kolot priwaras pangawasan kan itu tuh kacing deung ceng ini kayak di dia teh baheula teh aya emas di naon eta di Gunung Masigit ternyata ibu Masya Allah jadi sanes Gunung Masigit gitu ternyata di Cihideung teh aya emas anu kasigit gitu di gunung jadi Gunung Masigit oh di teteangan ibu tajuk yang sada berea gunung juga Masigit memang aya nyongclot gitu tapi teu siga kubah ditanya sing horeng silit kapungkur mah aya emas nu kasigit bageula teh di dinya dugi ka ayeuna disebut we Gunung Masigit gitu. Padahal tina emas anu kasigit gitu. Seperti salaki teh sah